Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wilujeng wengi pamirsa sadayana para mancower salam dunya. Patepang deung deuingnya sareng aki ngalangkungan udara dina acara dongeng Sunda anu dipedar di Kandaga Tepas Sunda. Tempat riung mumpulung na orang Sunda anu mika memet kana dongeng na. Daramang sadayana, alhamdulillah. Wami daramang manya. Mugi-mugi sadayana tetap dipaparinan kasihatan lahirna sinarang batina dijembarkan manahna, digampilkan rizkina serta ditebihkan dina segala rupi mara bahaya. Amin, amin ya rabbal alamin. Pamirsa seperti biasa orang naraskeun deui hanca anu katunda dina lakon nyaeta lumaku purwa bagian anu kaopat. Ieu dongeng teh terasan tina dongeng Satria Langlang Jagan Parantos Rengse dina bagian 230 nya sabaraha dinten kamari. Masih diteraskan kalau maku purwa anu mangrupi jilid kagenep buku kagenep dina lelampahan Sanjaya Galunggung si Jawara Pedang Dewa. Masih seratana wadadangha anu di pedar didugikeun didongengkeun ku Aki Kidagar. Pamirsa, kangen unbean mancon unbean ngadengukin ya dongeng mangga ulah sasanya kantun di subscribe wae di toel palebah tombol loncengna supado saya notifikasi upami akin raskin hanca dongeng. Hatur nuhun kanu parantos subscribe like komen oge ngeser dongeng dongeng akinya boh ka medsos Facebook Instagram Telegram sareng anu sajabana deui. Urang keur ieu dongengna urang amparkeun deui sama kabuitanna parsa makna sor atuh bajigur sareng rarawuan kukurawu rarawuan rarawuan nya pamirsa mangga kaparayun sadayana prung Kang Sanjaya, dina rurungkunan ngorondang pane bungkus ukur manehna anu teu ngaluarkeun getih dina awakna teh. Sebab manehna mah ukur kapentalkeun ku sesa galombang angin dina bentrokan dua ajian sakti. Buk tambaga oge ngesot bari diuk ngadeukeutan ka Sanjaya. Jawara Pedang Dewa. Buk tambaga ngarasa hariwang ningali beungeut Sanjaya nu beuki geuneuk. Buk tambaga ngangkat sirah Sanjaya dilahun dina pingpingna saterusna leungeun katuhuna ditempelkeun kana dada Jawara Pedang Dewa. Buk tambaga teh nyoba ngalirkeun hawa murnina maksudna pikeun ngamusnahkeun racun anu harita keur ngagorogot awakna Jawara Pedang Dewa. Tapi sirahna kalakan nyentak ka tukang beribibirna nyemburkeun getih. Getih nyebrot pas pisan kana sirahna pane bungkus anu keur ngoronang. Atuh beungeutna pane bungkus teh jadi lamokot ku getih. Aduh, nasib. Cek pane bungkus kadenge sedih. Buk tambaga teh teu bisa ngalirkeun hawa murnina sabab tajongan Nyai Sunti Rahim anu nanggal pisan kana dadana. Natuan kana paru-paru jeung jantungna lamun dipaksakeun ge tatuna kalakah tambah parna. Kang Sanjaya, Kang, ulah maot heula, ulah maot ayeuna Kang, duh. Engke we atuh sejen waktu deui maot mah.
cek pane bungkus hari wes-wes. Bau buruk daging kawas bau bangke mimiti nyelebreng kambe kaluar tina pori-pori kulitna jawara pedang dewa. Buk tambaga mangku sirah Sanjaya deui bari dikeplok-keplok pipina ku leungeun. Jawara pedang dewa, sadar, sadar, sadar jawara pedang dewa. Panon Sanjaya ukur meletet seutik. Saterusna mah peureum deui, napasna beuki monokan. Jeli Sanjaya geus mimiti ngahideungan. Pane, gancang neangan naon bae oge anu bisa dipake ubar, gancang kaitu. Cek buk tambaga, nitah ka pane bungkus bakat ku melang kana kasalametanna Sanjaya. Di ditu tuh aya tanggal jambu batu, daunna bisa dipake meureun pikeun ngubaran jalma, da manjur teteh pikeun nu nyeri beuteung mah. Sugan bae atuh bisa ngubaran Kang Sanjaya nya. Walon pane bungkus. Moal atuh. Moal bisa dipake ari daun jambu mah pangneangkeun oray weh kaitu. Ah, naon? Oray. Ulah oray atuh, anu sajen bae nya. Kudu oray, gancang teangkeun oray. Waduh, kuring mah tileuleutik geda. Teu biasa atuh nyeklan oray. Kumaha lamun nu sajen weh atuh samodel hayam leuweung gitu. Atawa marmot kelenci. Oray, kudu oray, oray anu wisaan. Wisana kukuring bakal diala sarta diasupkeun kana awakna jawara pedang dewa pikeun ngalawan racun garang geni. Aduh, cilaka ieu mah ya. Aduh, komo nu oray wisaan mah tu kuring teh da teu wani newakna. Kumaha mun belut teh belut nya, belut. Ah, belut mah kuring teh geus biasa nyekelna sabab remen ngurek dah di sawah. Teangkeun oray gancang, tewak oray. Sentak buk tambaga bari molotot ka pane bungkus. Atuh pane bungkus murungkut kapaksa ngaleos init ka jero leuweung bari leumpang nage rumanggieung. Saenditna pane bungkus ngadadak aya bayangan bodas anu ngalebat datang ka hareupeun buk tambaga anu harita keur ngagugulung Sanjaya. Jorelat cle, saurang aki-aki datang bari teu nimbulkeun sora saeutik. Si aki teh make papakean sing sarua bodas, eta aki-aki teh aki-aki anu papanggih jeung Sanjaya tea. Dipalebah sasak awi. Ningali kayaan Sanjaya nu parna, si aki-aki teu loba nyarita, manehna ngalengkah ngadeukeutan ka hiji tangkal kalapa. Sirahna tanggah milihan kalapa dawegan anu sakirana masih gumeho. Sanggeus aya nu kapilih. Leungeunna diangkat ka luhur ceter ramona nyintreuk tes kalayang hiji kalapa dawegan ngalayang ragrag. Tep disanggap ku leungeun si aki. Leungeun katuhu si aki nyekel kalapa. Bibirna mah kunyam-kunyam mapatkeun pangabisana. Leungeun anu nyekel kalapa ngageter laun tina buah kalapa teh ngelun haseup bodas anu seungit pisan ngadalingding kawas seungitna minyak seungit. Hiuk pras. Dampal leungeun kenca si aki anu dipiringkeun teh ngababad saperti luna buah kalapa. Buah kalapa tepi ka batokna saeutik coplok. Kapesek muka dipalebah luhurna. Tuluy eta buah kalapa teh diasongkeun ka buk tambaga ku si aki bari pok nyarita. Inungkeun kanyaubahamna kade ah. Ulah kenapa nunanya? Cek si aki. Gancang kalapa anu seungit nyambuang ka ambeuna teh. Dideukeutkeun kana bibirna Sanjaya ku buk kalapa ku buk tambaga. Lalaunan caina dikucurkeun kana bibirna jawara perang dewa. Sabab rada harese, bibir Sanjaya dibuka saeutik ku leungeunna buuk tambaga. Sanggeus kitu mah kakarak cai kalapa teh bisa asup ka inum ku Sanjaya. Mesa tengahna leuwih cai kalapa diinumkeun ka Sanjaya. Anjeun oge kudu nginum eta cai kalapa.
cek si aki-aki. Tetelangke buk tambaga gancang nginum sesa cai kalapa. Lalaunan karasa yahawat tiis, anu matak seger kana badan. Sumarambah kana sakujur badana buk tambaga, rasa nyeri anu cecelekitan dina dadana tadi sirna saharita. Dadana teu karasa nyeri jeung eungap deui, tanagana mimiti pulih, badana oge karasa jag-jag deui. Siaha nu geus nyieun manehna kawas kieu? Tanya si Aki bari ngalengkah ka satukangan buuk tambaga. Nyai Sunti Rahim Ki. Walon buuk tambaga. Si oreng manehna teh jadi ambek jeung panasaran. Buuk tambaga tepati mirosea kana gerendengan si Aki jubah bodas nu nangtung di satukangeunana. Sabab panonama mah ningali sirah Sanjaya anu lalaunan gerak. Meungeut Sanjaya anu geuneuk ngabiru oge geus rubah pulih jadi biasa deui. Napasna katempo taratur sigana napasna geus ngemplong normal deui. Kulit badana anu geuneuk sarta geus ngaluarkeun bau bangke teh geus pulih cara bihari. Bau bangke geus teu kaambe deui. Sawaktu panon Sanjaya ngabuka, katempo Sanjaya teh ngagebeg reueus. Sabab dirina harita geningan keur ngagoler dina pangkuana buuk tambaga. Sanjaya gancang ngorejat hudang, gerakan eta bisa dilakukeun ku Sanjaya dina gerakan anu gancang cara biasana. Buuk tambaga, naon anu geus dirandapan ku kuring bieu? Tanya Sanjaya. Sigana bae pangaciana can kumpul kabeh. Nah anjin teu inget kitu. Anjin teh apa nanita rajang ku Nyai Sunti Rahim? Walon buuk tambaga bari nguniang hudang. Nyai Sunti Rahim? Sanjaya ngahuleng pikeun nginget-nginget. Oh nya, kuring inget. Kuring teh tatuparna kena ku racun ajianana. Atuluy, saha nu geus nyageurkeun kuring? Tanya Sanjaya deui. Saurang aki-aki make papakean bodas. Oge di jubah bodas buukna oge panjang geus bodas kabeh. Di mana ayeuna eta aki-aki teh? Aya ieu di tukangan kuring. Ulun buuk tambaga bari leungeunna nunjuk ka tukang geus kitu manehna gancang malikeun badana ka arah tukang. Har. Ka mana nya si aki teh? Geuningan geus eueuh. Bieu mah da di dieu. Ka mana nya? Buuk tambaga ngulincer neangan si Aki. Tuyu balik deui ka Sanjaya sabab disabudeun eta tempat teh si Aki henteu kapanggih. Si Aki teh geuning ka mana nya ngilesna? Kaya tu urang teangan heula nya. Keun bae ulah diteangan, cek Sanjaya. Nah eta aki-aki teh mibanda kumis jeung janggot teu? Henteu, beungeutna kulimis eueuh kumisan eueuh janggotan ngan tulang pipina we katempo naronjol pipina kemong. Ras Sanjaya teh jadi ingat ka si aki-aki anu papanggih di sasak awit teh ya. Ciri-cirina sarua pisan jeung nu disebutkeun ku buuk tambaga. Masalah pasti manehna. Gerentes hatena Sanjaya. Ari pande bungkus ka mana? Tanya Sanjaya deui. Tapi samemeh buuk tambaga sempat ngawalon karena pananya Sanjaya, pane bungkus kaburu mucunghul tina rurungkunan anu bala. Paromana katempo sedih campur jeung sieun, leungeun kencana nyaklan siku leungeun katuhuna, leungeun katuhuna katempo bareuh bari jeung geuneuk.
kunaon leungeun anjeun pande? Tanya Sanjaya. Sanajan ngerasa ruas, sabab nempo Sanjaya geus jag-jag belejag deui, tapi pane bungkus ngawalon berijeng sedih. Dipacok orai, Kang. Nah, bisa dipacok orai. Orai teh keringan naug, buntutna ku kuring dicekal. Tenyangka sirahna kalah malik, ari cok bae macok. Pas pisan kana jempol kuring, Kang. Nanaunan atuh, make ngaganggu orai keur ngendog sagala, sok aya-aya wae anjeun mah. Kuring sabenerna mah anu nitah pane bungkus ngala orai. Maksud kuring mah beurahna rek dicokot. Rek diadukeun jeung racun garang geunina Nyai Sunti Rahim. Pane bungkus teh jajaka polos, teu bisa nanaon. Ulah dititah ngalakukeun hal-hal samodel kitu. Manehna teu bisa cilaka ku pamolahna sorangan, cek Sanjaya. Pande inum bae ieu cai kalapa ubar ieu teh, sogera. Sangkan tatu anjeun gancang cager. Cebuk tambaga gancang ngasongkeun kalapa pamere si Aki teh ya, anu masih aya caian. Gancang kalapa teh ditampanan, caina gancang ditotor ku pane bungkus. Mani amis geuning, mani siga cai tiwu ieu mah geuning. Nya kalapa teh aneh. Bari jeung seungit deh. Aduh, ngeunah. Cek pane bungkus bari ngilikan kalapa anu dicekelna. Caina mah geus beak diinung. Ah, Kang, leungeun kuring cager tempo, Kang. Cek pane bungkus bari nempokeun leungeun anu kempes teu bareuh deui jeung teu geuneuk deui. Benernya cek kolot teh kalapa mah cenah caina bisa sanggeun keur ngubaran anu karacunan nya. Lain ari geulis campernik ka mana? Tanya Sanjaya anu kakarek inget ka geulis campernik. Geulis campernik teh dibawa ku Nyai Sunti Rahim. Pikeun dijadikeun muridna Nyai Sunti Rahim, sada bakal diwaris ilmu-ilmu andalanana. Kuring kudu gagancangan ngabebaskeunana. Walon buk tambaga. Ah, teu kudu. Geulis campernik bisa nolak secara langsung lamun dirina memang teu suka jadi muridna Nyai Sunti Rahim. Kuring teh hariwang, manehna bakal ditandasa ku Nyai Sunti Rahim. Sabab geulis campernik teh geus teu henteu kawas kuring, henteu kawas diri kuring. Manehna geus teu bisa pikeun diwaris dua ilmu hebat eta. Sanjaya gancang surti kana maksud caritaan buk tambaga. Maksudna mah geulis campernik teh geus teu parawan deui, teu sarua jeung dirina buk tambaga anu masih parawan. Jadi geulis campernik moal bisa pikeun ngawaris ilmu getih gaib jeung kawasa dewa ti Nyai Sunti Rahim. Nyai Sunti Rahim. Kekekeke, asa-asa nama kuring teh pernah ngadenge kana eta ngaran teh. Cek pane bungkus nyelengkeung. Maneh nama teh sempat apa jeung nyaksian ka Nyai Sunti Rahim narajang ka buk tambaga, sabab maneh nama langsung meceleng harita teh sabaraha kedapan teu bisa hudang. Di mana anjeun ngadenge ngaran Nyai Sunti Rahim? Tanya Sanjaya. Ke asa nama Kang sawaktu di jero pasar. Waktu si Ema jeung kuring dagang kene sangu di pasar heubeul. Asa nama anu nyebutkeunna eta ngaran teh saurang baramaen kitu nya. Nya. Asa nama tina bibirna saurang baramaen. Keur kitu, wus buk tambaga ngolebat lumpat narabas surungkunan. Sanjaya ngagebeg tuluy ngagero. Buk tambaga, rek ka mana anjeun? Teu kadenge aya jawaban. Sanajan rek Sanjaya rek ngudag dapina teu jadi. Sabab loba hal keneh anu kudu dipikirkeun. Ah, pasti manehna teh rek ngadu bebejah ka guruna, Kang. Cek pane bungkus. Henteu. Manehna rek ngabebaskeun geulis campernik tina leungeunna Nyai Sunti Rahim. Dina kayaan kitu, hiji bayangan ngadadak datang ngolebat
kahareupeun dua jajaka eta. Jeleg, seorang tokoh kolot geus aya di hareupeun Sanjaya jeung Panebungkus. Panebungkus ngagawak reuas, tuluy gancang lompat ka satukangan Sanjaya leungeunna uyup ayap. Gancang neangan batu. Sanggeus manggih batu sagede jempol langsung dipasang dina katepelna. Katepel diarahkeun kana jalma nu anyar datang. Sawaktu Sanjaya ningali lamun nu datang teh saurang aki-aki bongkok di jubah koneng anu geus kusem. Sarda leungeunna nyekelan tongkat anu tungtungna kawas bola besi, Sanjaya gancang nyarita ka Panebungkus. Turunkeun ka tepel anjeun, Panebungkus, turunkeun. Eta aki-aki teh sigana bahaya oge, Kang. Keun urang keceng we ku ka tepel kuring yeuh, pasti keuna pas kana tarangna. Balon Panebungkus keukeuh ngecengkeun ka tepelna. Turunkeun ka tepel anjeun, cuk Sanjaya ayeuna mah bari neuteup seukeut ka Panebungkus. Panebungkus murungkut sieun ka tepelna gancang diturunkeun karetna oge dikendorkeun. Ejejejeka, murid anjeun Nyi Sanjaya. Cek si aki-aki bari neuteup nitenan ka Panebungkus. Lain, ukur sobat anyar ki, walon Sanjaya. Rawina sigana, aya harepan manehna jadi murid anjeun. Sanjaya ukur seuri ipis. Popotongan aki meh bae, maehan kuring ki. Ki bongkok sepuh, cek Sanjaya nyebut ngaran si aki. Tokoh kolot anu datang teh memang Ki Bongkok sepuh alias jurig arak. Kau rajinnya aja, neneangan anjeun Sanjaya. Sebab rek merebeja, neneaan Nyai Sunti Rahim. Muridnya teh dega tulungan Sanjaya. Sunti Rahim murka, ngamuka kaula. Manehna rek nandasya kaula. Tapi ayeuna teh kaula meunang beja anyar. Manehna keur neangan murid anyar. Pikeun diwaris ilmu getih gaib jeung ilmu kawasa dewa. Sunti Rahim ayeuna teh ngarah-ngarah prajurit-prajurit ti nagri Malaga. Sabab prajuritna Ratu Rangsang Madu mah kawentar laluhur elmuna teh. Jadi Sunti Rahim ukur rek ngawaris getih gaib jeung kawasa dewa. Teh hese cape ti nol. Tapi manehna teh meunang tang-tangan ti Ratu Rangsang Madu. Ayeuna teh Ratu Rangsang Maduna gering kakeunaan racun bulan madu ti Sunti Rahim. Kuring geus apal ki ti dua utusan Ratu Rangsang Madu. Anu bieu nepungan kuring malah mah urut pamajikan aki sorangan datang ka dieu. Jadi anjeun teh sarung ngarawan Sunti Rahim. Pan kuring geus nyarita. Meh bae kuring teh tiwas ku popotongan aki. Kemana ayeuna utusan Ratu Rangsang Maduna? Nu saurang mah ditewak ki ku Nyai Sunti Rahim dibawa. Sigana mah pikeun dijadikeun muridna. Baturna nu saurang deuna ngudag pikeun ngabebaskeun baturna anu diiwat ku Nyai Sunti Rahim.
jadi anjin eleh jadi aten kusunti rahil. Aca nari tarung bener nama ki ngan kuring tena kis panarajang na anu diarahkan ka utusan ti nagri Malaga. Tadi sangka-sangka tenggelan eta teh geningan ngandung racun. Nih baik kuring jadi bangke anu buruk. Untungna aya saurang aki-aki anu muncul nulungan kuring. Saurang aki-aki? Saha? Teu apal kuring ge. Saha-saha nama? Da manehna teh teu daek nyebutkeun ngaranna. Ai ciri-cirina kumaha? Pane bungkus anu nyelengkeung nembalan. Bukna panjang bodas ki, halisna oge bodas, bajuna bodas, calanana bodas, bodas jubahna oge, pokona mah bodas, sakabehna serba bodas. Nyaha lumpangna rada rumanggiung. Nya bener ki, walon Sanjaya. Nah ki apal, kaeta jalma ki. Nya. Saudara awal kemanenya ngarana teh Jurig Somea. Naon Jurig Somea? Ngarana ku aneh teuing ki. Lamun kaula sawaktu kinura baheula boga gelar Jurig Arak, maneh nama katelahnya ku gelar Jurig Somea. Sabab Someah jeung bageur ka sahabat oge sanajan kacacah kuricakan. Manehna teh sabenerna lanceuk pribadi kaula Sanjaya. Sanjaya ngagebeg teu nyangka lamun eta aki-aki teh lanceukna ki bongkok sepuh. Ras Sanjaya teh ingat kana caritana si aki-aki anu nganuhunkeun ka dirina sabab Sanjaya geus nulungan adina. Kunaon nyawanehna muncul ngadadak ieu? Aya masalah nyaon nya? Ceki bongkok sepuh. Kabeh ngahulang da puguh teu boga jawabeunana. Dina kaen kitu jorelat kayang jleg di tengah-tengah maranehna. Aya nu datang saurang awewe tengah tuwuh di samping bodas oge di kabaya bodas. Leungeun kencana ngelek boboko bodas. Kitu oge nyiruna anu disuhun dina luhur silahna. Dicet sarua bodas. Uluh. Sahaya. Ih, maniruas sagala. Akan ieu ibi ye. Ibi sarwenah teh ya. Hehehe dedeh. Iye, supaya rada beda we sing sarwa bodas nurutan jawara perang dewa jeung si aki Jurig Somea. Sok mangajarajan heula mending eta mawa apem ibi teh da keur usum apem ieu teh leupeut da keur usum leupeut deh tah sok aya kacangan jerona raos gurih nikmat tah ieu aya cocolna apem teh kana gula kinca, kinca gula. Amis raos kareut matak dedeyeun sok apem ibi mah. Mangga jarajan heula aki yeuh. Tah cocok keur aki-aki mah hipu. Pohara pamirsanya. Kuna rojo lebih sarwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Lampahan Sanjaya dina lelakon Lumaku Purwa bagian kaopat cagurang tenden dian dalam siem gesan sampulen urang tunda dian juang siang gesan alaun. Hatur nuhun kasadayana perantos satya manco satya ngadangukeun oge ngarojong kana dongeng aki mugi sadayana aya dina kasinugrahan waluya rahayu sadayana amin. Sakitu lanu kapihatur akina amit mungkur heula pamirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah. Hancha.